Sayang sayang Bagar naik Abah sarta Suprada anu bager sareng mamahna anu sayang. Sayang deui Abah sarta bager deui. Ya nyeta balik ke ulun. Bapak ayah didengir Bapak sarta atur nuhun disayang sayang sayang. Anu bager anu bager. Aotong anu bager. Kanu josok dibelah kating lamun panggih Aroy Aalek pom bensin baturan abdi ngapakeun. Anu sayang ijo-ijo godong rambut kang ijo-ijo godong rambut kana si kering kolong jembatan. Ah ah ya nasi kering kolong jembatan. Kolot-kolot lima. Iya, sesoro. Tangan sana kasep ning kupu jejewetan datang keluar. Waduh, gitu mewek gitu. Eulik, Allah. Oh, eulik. Kunang itu, kunaon, kunaon. Ulah kunaon kunaon maneh moal boga alasan, jago leungeun urang mau ngabari ya tayai. Oh, leungeun mah Mang Iya. Heeh. Oh, euli, euli. Euli. Oh, cukul, cukul. Atuh mending dibotakan lu. Dibotakan. Cukul. Oh, au au au. Au. Oh, kurunya aman. Lah mending lintuh raga penyeri lah. Kuru, karunya batur ge. Oh, gitu. Ada. Aduh. Lah, batur ngablotok hanya ngepres lah. Eta nu kitu ngaranna urat nyengsol. Nyengsol ka mana? Iya, geus. Nu kitu mah ngaranna urat ni salah. Salah ka mana jalanna? Dari diomong mata mulut melotot. Anu kitu mah ngaranna urat buntu. Hai, urat buntu mah di jalanna, Lud. Di dieu teh tanganna urat buntu. Penyakit nu kitu mah. Cicing lah beungeut mah teu hideung sia lah. Ya, hideung kalau ngemis jambu. Beungeut teh beda oli urut deui. Hayang seur ya. Oh, siapa yang modal lah. Asep pun datang kalau waduh segitu nama kasep bener-bener waduh ngareke sama tubang ceker. Oh, naon kitu kami anak kotok. Naon? Tumpang kaki dan tumpang ceker. Itu batur mana tumpang kaki ge make sepatu, make sendal anyar sama nyeker men. Rek naon make sepatu, rek naon make sendal hayang belok sa istana aing. Waduh, sok presiden hirupna mana istana? Tah. Ya, lamun bener-bener dia istana, nu tanyakeun ka si Aceng gua. Atuh budak mah. Coba kabur tanyakeun. Teu percaya? Heeh. Jang ieu mah panggungnya. Atuh. Emang enak ketipen. Hese, ai sebut kabo mah. Bisa bahaya. Mo. Dasar sebut sapi sia. Oh, ayo bener tuh dibalik ya. Ulah kebalik kita bersama. Ih, dasar banget belut sih. Ayo belut kumaha coba ayo. Ayo urang ieu menyerahun kabeh macam-macam maneh menyontoh. Nyangka deket kali moal ka suara belut. Yo, di babakan deket ih uyuhan teh kebanjiran. Oh, aduh, bu, ya kotok sakar ngerem. Bae. Heeh. Coba bluetooth up. Waduh, bebek saha ieu ketelak huut. Saumur-umur urang macam pernah di suara belut lu. Nah, di sini letaknya eleh permainan kurang. Eleh, ya urang mah nyaka suara belut. Piraku teger. Heeh. Beran bangkong. Terus ya supun kaliangna. Kemanehna nongok kaluhur ho bahuluna. Laju kadinya ngomong manehna. Kumaha? Minta kopi, cenah kitu. Ih. Baturan ngadengian. Oh. Terus nongtot, nembalan. Iya. Ya kena kieu cenah. Ranginangna aya eueuh. Da kublut no karanginang sorean bati. Ulah ngareke becong. Kunaon? Ih, ulah ngareke. Kunaon? Ih, ulah ngareke. Batur ge ngarokok. Ih, ngarokok. Ngarokok. Ngariki. Aku bahasa beda. Oh, ngarokok. Ibu yang bagus, Lin. Kunaon? Jadi hurang nih rokok. Iya, bandeng ya. Pan? Hurung batur ge. Oh, hiring. Hurung. Oh, harang. Saboda mah meuli benerkeun. Ih, sia ge jengkelan hurang. Atuh aing nyoy rokok hurung. Oh, asinean. Aya. Coba cekel. Ini sudah dicekel. Aing boloon deui. Tuh, kunaon? Hah? Kabelem aing. Kunaon? Meuni hideung. Hideung. Lamun belentung monyok nah. Mending keneh monyong. Kunaon? Teu nyaho riwayatna. Ai kitu. Kata-kata cewek babakan bonang. Heeh. Saurna kalau kira bonang. Sapna. Bibir monyong. Heeh, terus kalau diciumnya penuh dengan kenangan. Naon maksudna? Kita tarik semut urang ke sana kucing. Ih, sarua bae. Cek cek urang curug ge. Eleh. Ye, jelema hideung lamun dikenyot hanyir. Kayak gitu. Cek urang ge lamun yang putih gampang. Kunaon? Isuk-isuk nah cai sapanci bae. Ayo. Geus ngagulak guyurkeun ka awak. Putih. Ganti kulit asal cabe sia. Tolonan turunan gitu. Tiris. Lah, tiba ngarokok doang itu. Perumahan banjir yang bingung lewat tadi. Ngojay. Nggak tahu kehujanan orang cai naik. Pantes orang cai mah. Ngarokok rek perang duit lah. Meong jablayo. Ai sirik-sirik lah loba batu nu ngarokok-rokok kitu. Dah. Jorok mah laku mamang tau si hujan gitu ketisan sama mamang tau. Heeh meureun. Ngombe di cai tadi. Heeh, jembatan mamang rubuhnya. Atuh lewat ka mana aing rubuh? Ai tadi di mana nya? Iya, kabeh ge jembatan mah rubuh. Mah ya jembatan angtung. Eh, maaf naon teh batur. Udah. Makan tubuh ieu meureun ieu. Lain negara kok urang balik ngetrek. Tuh, lamun kaya lapangan tokek kene beli tokek mamang apa. Alhamdulillah panggung teu naonnya sekarang itu mah karunya dulu urang. Oh, panggung panggung Airin Adiasa, Adiasa. Oh, Adiasa. Oh, gitu. Di dieu mah aya aya jelema 1000 ge teu rubuh. 1000, soal jelema 1000. Kok tadi naik Ya aja? rubuh lah jelema 1000 mah. Oh, jadi teu naik, aya naik jelema 1000. Lah jauh wah tadi ku ribut jauh naik 1000. Teu ngeuleuh sia mah. Teu ngeuleuh kula mah. Aya, aya 1000 naon? RT 1000. Naik kalian tuh rubuh tadi. Wah, jelema lamang hiji ngaranna lu 1000. Ya tadinya gitu. Kajian kanit aing. Ah, gitu. Ampun. Siapa? Aing tadi aing hebat. Oh, tadi. Awas. Oh. Ribut lagi urusan dengan saya. Oh. Oh, gitu, gitu. Kemarin, kemarin, jongkok, jongkok. Oh. Ribut ini awas. Iya. Ini merasa. Iya. Deui sia. Oh. Ai aing sia. Oh. Aing. Oh, gitu. Kemarin, kemarin, kemarin. Aing banyak ngomong aing. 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 A. Aing. Pokoknya alhamdulillahnya walaupun suasana kieu ge mudah-mudahan sing barakah kabehnya. Maklum salah paham. Aja tadi ke salah paham ieu. Iya, benar gitu. Tah. Ya. Kudu diberi duit 1000. Eh, gocap betul. 1000. Gocap. 1000. Pan 1000. Ya, itu saha? Oh, 5.000 salah 1000. 50.000 50.000 1000. Masih ngomong. Kan? Nah, tah, nah. Oh, eta. Nanti lah. Waktu mah eta saya butuh ngomong ya ngomong. Bang. Lak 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 cenah. Lak ngomong aing kalot gitu. Atuh apa Mang? Hei. Samingguan. Oh, cocok. Saminggu. ABB ya. Aen aen be. 100 ya. Kemana nyebut alotnya? Aya keneh bahasa cenah naon. Bapak hajat nang bapak hajat. Sugan bae lu aya. Eh bapak hajat mah kebek deui nya. Heuh eta mah kudu. Yang pamajikan anak. Bang Herman? Heeh, oh, pamajikan anak. Nya mah mere duit. Moal mere duit mere naon? Pasir, sakol. Sia jeung nembok itu. Hayang bae atuh banding kere duit 50.000 tinggal pasir sekol bang. Duh, tah datang oge alhamdulillah. Pak Herman eta? Hah? Pak Herman. Man. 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 Tisu eta mah reke. Nuhun man. Man. Nuhun tah naon ka kula. Oh, eta kagoda sia. Iya iya tara. Oh, naon? Naon? Iya iya. Iya naon? Eh eta nyaho ieu. Ih, kitu. Ketua PPKR. Ketua PPKR. Oh, ketua PPK. Paguyuban Pemuda Keong Ronyok. Oh, benar ya, Bang. Hidup Keong Ronyok. Hidup Keong Ronyok. Ulah teteprokan kan dia deui. Kitu malah mah. Iya, kitu. Tengok. Loba ge jang isukan prekebel. Ah, alhamdulillah. Ah, dangdut. Hei, hei, dua bungkus. Sama. Kadang dangdut teh nyawer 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 ka kula atuh lah. Lah ada dangdut ya, teu pugu-pugu. Tah, et ya, et ah, et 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 et. Kemana ngancam-ngancam? Oh, ka jam sate. Sate. Hah? Teu nyaho nya lagi tah. Loba nu tetenget ke dulurna ge. Lain tetenget kebel ting katimuna. Eh, kebel ting katimuna. Oh, geus kebel teh katimu. Oh gitu, jeung dulur teh katerenget nya. Heeh. Heuh, mama enak eh. Suka dengarin bayangan. Tah, ieu mah asa tenget ye. Ieu mah ye. BTG ieu bener. Nah, kitu nuhun nya. Nuhun. Ya. Wah, bener ngalunjak ieu budak. Untung dibikin kain. Ka eta. Cek kamu aja. Ini ngaranna ocong, kumaha tuh? Sakit. Tah, jelema bagus tah. Kunaon? Nya mah naik motor teh make gigi. Hah? Metik ngaranna. Naon sebabna? Oh, untungan eueuh. Ih, mamang we. Tadi Arian Karang pulang atuh nuhun nya. Kang RT 1000, Kang RT Kanit aeng nya, Bapak Hajat, jeung kali kan mereka maneh mah urang teu nyaho lah. Ah, bisa gitu. Mereka ka mana sih teh? Ya lah sesoro di Repot bae. Pokoknya PPKN yang mudah-mudahan sing maju terus, sing tambah kompak, tambah sukses. Oke, siap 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 siap. Nah, siap. Iya karena kira kok. Ah, iya mati. Metik ya, metik ya. Iya, kan di lohong. Dagang es, oh, no. Beak sudah beak ku cai, gepeng kabeh. Kunaon gepeng kabeh dipepek beureun. Gepeng kabeh. Oh, dipekrek. Lain. Di kumaha? Jadi pun lain. Naon? Nu dagangna gepeng. Oh, ngaranna asa mah banyohan deui ngaranna. Arian, Aroni, Andurun dah tadi. Oh, iki teh teh bere naon eta? Ieu teh ieu tah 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 tah. Eta atuh aju mamang pan aya dibere batur kumaha sih? Ye sok mamang sok ieu jeung Kiai Basit ongkoh. Oh, boho lu. Keudeun can aya aya keneh lu. Aya keneh. Oh, ti saha ya? Nah, oh, sering hiji. Tuh, rokona. Weh, nyahoan nya. Nyahoan. Ya kada rokok ulut. Ah, atuh ka dieu kan rokok mah. Ulut di rokok mah. Iya, atuh ka dieu kan. Ayo rokok urang. Ayo coba eta ka dieu kan itu. Nya rokok ulut naon? Naon sia? Hidung tuh. Iya makanan kabeh. Oh, rokokna rokok naon? Ji Samsu. Di saha? Di AAN eta 1000. Oh, tadi tapi saha? Di dulur kabeh lah. Iklanna. Iya. Heeh. Ji Samsu. Awak aing deh. Oh, aya artina Ji Samsu. Aya. Remekna. Merek. Oh, merek pek. Ngurupu. Ji Samsu, Ji 2, Sam 3, Su 4. Jadi Ji Samsu. Ji Samsu 2 3 4. Jika sampurna sujud sia. Oh, Nah, cek Samsu lain Samsu. Ji Samsu. Oh, 2 3 4. 2 3 4. Temen istilah baheula teh mah istilah pakong teh mah 2 3 naon karacong? 2 3 eta monyet. Ih, masih sengket keneh ieu tukang masang ieu. Monyet, 2 3 monyet. Monyet. Ai 3 4 orang buta. Orang buta. Teu neuleuh. Ai teu neuleuh. Poek. Ai poek. Hideung. Ai hideung. Sia, ini sia monyet ini. Tuh aing ngomong jeung monyet. 1000 mah satunya penyakit ka kula eta. Ih. Coba terimakeunana kumaha? Saha nu meser boboko. Ya. Cileng-kileng di Bekasi. Terus saha nu tos masihan rokok saya bilang terima kasih. Lele onyong. Bahasa Jakarta. Terima kasih yang udah ngasih rokok. Namun cek bahasa Sunda. Hatur nuhun nu tos masihan rokok. Oh kitu cek bahasa Sunda. Lamun cek bahasa Jawa. Sundoro singgae rokok. Bisa wae ocong. Ocong teh ya. Bener dalam lepas kitu. Lamun cek bahasa lamun cek bahasa encek. Bon-bon kam siong. Oh, aya perbedaan. Bahasa encek mah lamun dibere ku batur eta kos kebo. Pan? Ban-ban kenyong. Ini ban-ban kam siong. Oh, eta cek bahasa encek. Lamun cek bahasa Inggris. Thank you for smoke. Ya, monyong-monyong itu. Eta cek bahasa Inggris. Thank you. Thank you for smoke. Lamun cek bahasa India. India. Anu bintang film Amitabh Bachchan teh. Ini Amitabh leupeut seubeuh. Kan kalau Amitabh leupeut. Amitabh Bachchan. Oh, kumaha tah? Bahat bahat sukria. Oh, eta bahasa India. India. Ya, perbedaan. Ah, iya. Bahasa India mah lamun dibere ku batur make dipahat sagala. Atau mending dikampak lu. Kan dikampak? Bahat. Bahat, bahat. Sukria. Eta cek bahasa India. Lamun cek bahasa Jepang. Tah, eta mah nyebrang. Nyebrang. Jauh. Jepang coba ayo. Medok. Oh, coba kumaha? Arigato rokone. Hai. Arigato. Arigato rokone. Hai. Ya lamun dibere sabungkus bahasa Jepang. Lah eta sabaraha bungkus eta? Genep. Genep bungkus. Kumaha narimakeun eta bahasa Jepang? Arigato rokone. Hai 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 hai. Sama bebahan jabla ya ini. Gitu, eta cek bahasa Jepang. Lamun cek bahasa Arab dibere rokona loba. Alhamdulillah. Lamun dibere rokona sabatang bahasa Arab. Alah, sabatang amat dah. Kahayang we sama mamang pinter bahasa-bahasa mamang naon. Abi mah tayang dibere rokok. Naon tuh? Beuleumeuan bae. Penyot dusun. Berarti dibeuleum. Penyot. Kumaha mun dibeuleum? Heueuh nya. Kamu kalau mau dikenyot. Ya, kabeuleum hideung di bae sia. Lamun ngenyot kumaha lamun ngenyot? Monyong. Suwe. Ayo. Naon? Naon naon gantung lu? Mana? Ya herang-herang. Jelema buta huruf. Nyaman aing mah ngulkul teu nyaho. Naon ieu? Mik. Mik. Heeh. Ede kos nu aing herang. Kos nu mamang. Heeh. Sok darapon bae mah mamang ini bisa ruakeun kos kitu nu nyahoeun ka mamang ge. Oh iya mik kos nu aing herang. Oh si mamang. Heeh. Coba akurkeun buka. Heeh. Akurkeun buka. Iya mik kos urang. Heuh coba akurkeun buka. Maksudnya? Atuh cenah kos nu mamang eta. Oh iya mik tuh. Atuh pan eta mah panjang. Oh, urang mah leuwih sejengkal ge lu. Leuwih sejengkal. Heeh. Weh eta mah warna koneng tah mah huluna. Iya koneng ge. Heeh. Ayo mamang. Coklat. Oh. Lain nyong sirup sekali. Apa? Ayo pan eta mah yang gantung. Atuh urang ge mah gantung. Oh, sok gantung. Pan eta mah hirup mang coba awang hirup gitu. Atuh urang ge sarua hirup. Ai keur hirup mah. Atuh aya naon ieu? Cenah mamang kos kitu. Maksud urang di imah boga mie kos kieu. Oh. Warnana coklat. Oh. Lain ieu kos nu aing pelem amat. Nu pelem di henteu. Halo 1 2 3 halo. Wih, nah maksudna. Tadi kehujanan, oh, gitu. Besi koslet, wehon horeng aya. Oh, coba deh. Halo, wow. Teu nyaho ka eho. Pan? Eho mah lamun cak urang teh. Halo, wow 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 eta ngaranna eho. Pan ambulan-ambulan. Atuh kamu di jero kamar mah. Nah, ini. Oh, gitu. Bisa jadi eho. Bisa. Oh, ngawawang. Lamun cak nyetel candeureun ulah kadeureun. Bisa jadi eho. Tipis. Di jangan tipis-tipis. Mana ngajajal? Oh, ngajajal. Coba halo. Yo. Halo. Lo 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 lo. Terus. Candeureun kin kudu bokana. Lamun cara nyawaan mah. Atau modal salah. Atuh mah cinaran maran. Iya, makanya nyawa nyawa. Eh, awas kumaha. Weh, homan turun tungtungna. Heeh. Kumaha tungtungna nya? Iya. Awas, gak nyimpang. Para bapak, apa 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 mabok mah. Para ibu, abu bu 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 bu. Ibu di parebeun ka bapak, bapak di parebeun ka ibu. Atuh ulah nyelang ieu teh mah. Mun jono ieu cik nyasar ini. Ieu beh, buat minuman beh lah. Minuman anu kira-kira? Biasana urang dieu mah nyahoan urang wajib ieu asa wajib ieu minum Sprite. Woi, nyahoan bae kobar asup anjing mah. Atuh kamu ucing mah atuh. Minum Sprite, Aprit prit prit prit. Minum Coca-Cola. La la la. Minum teh botol. Tuh. Ngombak, ngombak, ngombak. Ya, ampun. Atuh mah nya nyebut. Aduh. Buah-buahan we lah. Buah naon? Nu asem-asem. Nu asem-asem. Nu kucing. Emang udah kucing haseum. Hareum. Jeruk ya naon? Oh, buah jeruk. Aduh, kruk kruk kruk. Buah apel. Apa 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 apa. Buah kacemak. Mok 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 mok. Buah pentil. Ih. Ngombak, ngombak. Jorok mana mah lah. Naon? Lah mana mah bisa jadi eho. Naon jadi eho? Mana nu ngajajal? Eho. Urang jadi eho. Oh. Siap. Buah jeruk keruk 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 keruk. Dak meni ambul-ambulan sabiwir. Buah apel po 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 po. Buah kesemek kemek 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 kemek. Buah pentil can asak can asak can asak can asak can asak. Eh, pacan asak. Ai pentil kene disebut naon coba? Ai poho. Buah jeruk ruk ruk ruk. Buah apel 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 apel. Buah kecemek emek emek emek. Buah can asak penti. Eh, sial amat si ulul. Buah jeruk ruk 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 ruk. Buah apel apa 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 apa. Buah kecemek mek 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 mek. Buah can asak atas. Oh ya bener namanya mah. Deui mah tuh kudu pinter ya hirup kudu lapan bodoh ku batuk ku kuari bocong nyaman sakola hirupna ulah bodoh katinggalin. Urang ge sakola. Sakola kelas sabaraha? Nah berhubung sakomodalan urang mah kelas 3 eureun. 3 naon? 3 luhur bae leuwih budak aing. Pantes bodoh. 3 kali naik. Mimiti. Mimiti ka tengah. 2 kali. Mimiti ka dopa. 3 kali. Turun deui. Kunaon? Loba sireum. Oh, mamang ai teu sakola ge maca-maca bae bisa meureun lah cuman ayeuna mah. Lah ai maca mah rumasa urang teu bisa. Oh, maca teu bisa. Nulis nulis nulis. Tah, lamun nulis sama sakali urang teu nyaho taluda. Atuh nulis teu bisa, maca teu bisa, sakola naon ngaranna? Urang mah sakolana sakola BKI. Nah, tina BKI. Bubur kacang hijau. Eh, gagas bae mamang mah. Ya urang dipakan lalabokeun doang, tapi kursus. Kursus ka mana? Urang ieu ge nyahoan, ocong mah kursus. Kursus ka mana ocong? Inggris lah. Ka Inggris? Oh. Edan. Ih, tolol. Aing ka Inggris edan cenah. Ih, kagum kagum. Aing kagum mah hebat, boleh ieu mah edan. Oh, mamang ka Inggris. Heeh. Kapan mamang imah di Babakan. Heeh. Lamun ka sisi pasir naik kapal eta mamang naik naon? Urang mah lamun ka laut heula ka pasir. Heeh. Ka ieu ban anu ka pantai. Pantai. Kalau pakai mobil tuh bisa. Oh, pakai naon? Motor. Motor naon? Yamaha. Satu ya gelepok tuh dia. Ih. Yamaha. PGR. Heuh Yamaha. Pokoknya motor Yamaha ge dibidang-bidangkeun ka urang dieu. Kosong boga. Ye, urang ge motor repot ge bidang-bidangkeun. Repot dusun. Repot kula mah. Repot. Repot kula mah ih. Kan repot cuma bukan setor bae. Tak ini. Bodoh we tukang ngahutang ieu. Tah urang motor Yamaha dijual ganti motor gede. Motor naon? Mare Juki. Da tadi mah dagang cilok keur beurang. Pan? Suzuki cong. Baredog dia. Tujuh ki. Oh. Ganti di motor leutik. Motor naon? Birit. Jadi bisulan. Blit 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 blit. Ulah gede sing marah. Kunaon? Ke sia marah, sia darah tinggi sia naik, sia labu, ke sia lempang kieu ieu. Ya, sia. Kebetingan mah. Betul blit blit. Blit dijual ganti di motor anu. Motor naon? Motor zaman baheula teh nu gandeng. Nu gandeng. Oh. Motor naon? Lamun teu salah mah RX Peking tah naon tah. Yo, dikukur yo. Pan? RX King anu knalpot monyong ka tukang. Ih. Knalpot monyong ka tukang. Heeh. Motor mogok. Iya. Turun mesin. Aju. Olina beak. Muncrat ka beungeut sia kabeh. Ayo tong terus bae. Iya. Yo jadi mamang ka sisi pasisir. Heeh. Mamang di sisi pasisir naik kapal. Naik kapal kok ditu. Heeh. Woi, hebat mamang. Maneh naik naon? Urang mah keur kursus lain naik kapal. Naik naon? Bodoh naik kapal mah. Aing geus? Naik gerobak. Adau. Iya. Ulah nyampe na. Atuh gerobaknya naik kapal. Atuh kapal-kapal ke dusun. Oh, mamang kursus. Kursus. Inggris. Iya. Di Inggris dites ku kula. Boleh. Lamun geus pernah ka Inggris kursus ka Inggris minumannya yang paling enak naon coba di Inggris minuman. Belut. Lamun maneh ngasaan minuman di Inggris teu deuyeuun. Wah, bener ta, Cong? Oh, naon tah? Orson. Hah? Woi, di urang banyak Orson mah. Nyaho gitu. Ada berpengalaman. Maneh? Kalau mau ke kursus ke Inggris, istirahat naik hotel. Abo. Orang kaya dong. Di situ makannya enak-enak. Lah nyaho. Naon? Hotdog. Di urang ngebadag. Pizza. Loba di urang ge. Hamburger. Pizza baraha. Aing geus gegetuk. Minum Orson makan gegetuk lain Inggris. Naon? Garubug. Suwe. Bahasa-bahasa Inggris bisa. Ipis. Ulah ipis-ipis. Kalau kagak bisa gua kepet bakarat nih. Oh, kagak bisa nanya gua cakar asap. Jawabnya. Boleh. Yang bisa bahasa Inggris. Hello my friend. Jawab. Hebat nih dodol tenjo. Aduh, aing kira beli modern tuh kuai. Hello mister. Mister, how are you do? Menipa beli tetap biwil dah. Fine, fine. God, God. Ya tuh mending kocomberan lu. Apa kocomberan? Ai God naon? Maksudnya bagus, bagus gitu, Cong. Bagus wong saisna good, lain God. Oh, gitu. Pantes hideung ulin di God be ieu. Ayo dong, geus teruseun berarti. What is your name? Heeh. Sa ini hebat. Kan? Berarti orang geus ke bahasa-bahasa Inggris. Kok nanti bahasa Inggris nanya ke urang. What is your name? Cek urang teh heueuh. Lut keur ngagendang, heueuh cek urang. What is your name nanyakeun ngaran. Oh. Misal orang ke Luntang langsung di laut orang Inggris nanya. Iya. What is your name? Iya. Tembalan ke saya. My name is Oco. Oh, begono. Begini. Oh, seperti nah orang Inggris nanya ke saya kumaha nembalanana? What is your name? Iya. Tembalan ke mana? My name is Black. Oh, begono. Oke, siap. What is your name? Black. Atuh lo Black apa? Ayo pan tadi cek mamang Black. My name. Oh, make mainan. Lato-lato lu. My name is Black. Is Black. Oke, siap. What is your name? My name is Black. Ayo artinya naon? Saha ngaran maneh? Ngaran urang hideung. Oh, bisa gelut jeung urang Inggris yang mun gitu carana. Black hideung. Oh, teu nyaho ieu kula mah. Hello man. Hah, ieu jorok sia. Si maman men men maman men men mun urang bikang kenal men. Ih. Kok jangan deh hello man. Atuh jorok kan men men men. Ih. Pan jorok. Ai tadi man man men halo men halo men. Naon artina? Men eta lamun cek urang Inggris, lamun cek urang mah artina lalaki gitu. Beda. Oh, jadi orang Inggris mah mun ka men eta lalaki. Lalaki. Oh gitu. Lamun sapertina ye. Maneh lalaki, urang lalaki, sarua pada lalaki na bahasa Inggris naon eta? Beda. Bedana? You man. You man. I man. I man. You and I pak men men. Barurum barurum jalan. Pintar begitu gimana? Alhamdulillah. Heeh, bener lamun tina benda. Naon? Lamun tina benda mah di urang mah jam, bahasa Inggris naon? Di mana jam? Heeh. Di Inggris mah clock. Anu bener. Nanyakeun kalau sana SMP. Oh, urang jam Inggris clock. Clock. Nyaho ge ke jam doang. Lamun jam 1 one clock. Ieu pinter maksudnya. Lamun jam 2 two clock. Oh, lamun jam katereuy kaca clock. Kan sebab kaca clock. Ayo meledak di korok. Oh, bener pinter. Geus di mana mogok kan bahasa-bahasa Inggris. Bapak. Father. Emak. Mother. Ucing. Cat. Iya dah. Aing waras tolol. Bapak. Father. Emak. Mother. Ucing. Cat. Anu tilu dihijikeun. Bapak jeung emak ucing ucingan. Bahasa Inggris naon? Ayo. Nah, lho. Bapak jeung emak ucing-ucingan. Inggrisna. Heeh. Father and mother di kamar. Engket-engket. Jorok. Iya bener kan? Father and mother di kamar. Eta ieu ngaranna ucing engket sih tolol. Oh bener pinter. Anjing. Dog. Oh anjing dog. Mun anjing nu kuluyuran ka dieu ka ditu bahasa Inggrisna naon? Ngaladog. Di urangnya sareng ngaladog di urang ya. Lamun anjing cicing ngajedog. Anjing baranghakan babadog. Mun anjing galak atuh baledog. Atuh kunaon baledog? Ayeuna galak mungkin aya lain ayo. Iya, pikir bae jelema mah. Asal ya dukan ge cukup aing mah lah. Lamun anjing keur kiih bahasa Inggris naon nya kan kursus ka dinya sia. Anjing kiih. Anjing keur kiih. Inggrisna? Heeh. Dog dog celeng. Dog dog celeng. Kunaon? Aing kiih. Alhamdulillah pengalaman udah. Pengalaman pinter sakitu ge Mamang. Kue pancong dijieun kado si Ocong kos Aliando. Hey, berarti batu nyaho oncong. Ya, banyak. Kue pancong dijieun kado tukang gendang kos Aliando puguh beungeut teh sakabom sia. Batur beungeut ieu. Kue pancong di luhur pare, si Ocong majore. Oh, rame kan. Kadang-dang kamanungtung tukang gendang tutung. Atuh urang mah cek emak ieu baheula. Ya alam gua emak keur jilat sama ayah. Jeung Abah Oyai. Ka mana kori mah ayah jeung Abah Oyai? Keur ngumbara jauh. Wih, ngumbara. Oh, jadi teu ngeusian di dieu henteu. Teu ngeusian di parigi henteu. Ngumbara. Ka mana ngumbara teh? Sukabumi. Wih, jauh. Oh, Mamang sok ka ditu. Osok lah. Osok ka ditu. Osok. Sok ngobrol. Iya tuh kilo. Wah, hewan nih kolot beneran. Kok hewa? Atuh itu ngobrol cenah ka kita mun ka kolot. Atuh keur ngumbara. Di mana? Sukabumi. Sukabumi Bogor. Lain. Sok ngobrol Mamang. Tilok. Ah, pan tilok. Ih, keur ngumbara. Ngumbara di mana? Maot. Oh, paeh. Abong. Tolol naon abah aing jeung aing anak cacak kitu. Oh, maot. Maot. Oh, oh. Di mana maot memang? Di bagian di bakalan HP. Dusun jang naon HP? Ih, pan kudu zaman besi itu betaun, eh ocong geura ka dieu, nah kitu paga kuburan. Heuh, sia ka itu gerti heula. Ih, bating. Ya alam kumaha. Oh, kumaha cenah ngalamna? Anak ocong, anak ocong, emak ocong doang pangkasepna. Cek saha? Acek emak. Oh, kumaha cenah? Ieu mah cenah. Ya, ocong. Ya, ocong cenah. Udah anak emak panggagana ocong doang cenah kitu. Cek saha eta, Cok? Acek emak lu. Kumaha cenah? Kumaha cenah? Ocong. Ocong. Udah anak emak panggang kanang ocong doang cenah kitu. Cek saha Cong? Cek emak lu. Oh, cek saha Cong? Emak. Oh, kumaha cenah, Cong? Kumaha cenah, Cong? Ya, Cong. Ya, Cong. Udah anak emak pangkasep ocong doang cenah kitu. Cek saha Cong? Cek emak lu. Saha cenah? Emak. Kumaha cenah, Cong? RT 1000, ya, bencong negro ya. Tuh, bisa nembang kayak lah. Eh, bisa nembang gitu sih, mamang masuk di timang kok, iya, kok kolot di timang. Kilo, keur jilat maya. Kilo, demi bang keur orok kacong. Cuma pan ulin bae. Pamajikan orang masuk nimbang orok. Di timang teh dikitu. Eh, ulah tilik pe katep, ulah tilik bae, si paling si anak laja, si anak laja keur kitu. Atau mending anak lampuyang gede. Anak lampuyang. Laja. Maksudnya ngalam anak raja jadi pepetalan ke anak mah. Ulah celik bae kacep, ulah celik bae si anak raja, si anak raja. Gitu, ulah celik bae kacep, ulah besi teu diajak ka patal. Atau mending ka patil. Kan ka patil. Bisa patal. Ka pasar. Oh, ulah celik bae kasep, kayak moal diajak ka patal. Ulah di patal kacep, ulah celik bae pan ke meuli toe. Aduh. Naon toe? Toge. Toge bae. Iya, itu kan pepetalan. Ulah celik bae kasep, kayak moal diajak ka patal, kayak moal meuli toe. Balik di patal, neuleuh kebo. Emoh. Neuleuh embe. Eme. Neuleuh bebek. Meh. Eta si ulu. Disingkeun wae heran. Mamang ongkoh. Atuh ngomongna jorok mah. Atuh jawab kunaon di bebek sih. Aya kebo. Emok. Aya embe. Eme. Aya bebek. Kwak kwak kwek kwek. Nu kumaha jorokna coba? Bisaan sia mah ya. Aya emo. Aya kebo nya ya emo. Aya kebo, emo, aya embe, eme, aya bebek. Wak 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 wak. Pinter kan, oh gitu, pinter mamang. Bisa nembang-nembang lu tuh. Masalah nembang. Nih, cong, ulah-ulah orang nembang di luar, orang jero beuteung keneh ngagendang sagala nembang geus bisa jero beuteung make. Atuh pantas masih beuteung ku andeng jasa. Tuh, iya. Paling lapar. Aa ocong. Aduh, bahasa nama Aa. Iya, atuh saya ngapa ini kawin jeung adina? Ih. Eh, hayang-hayang teuing. Kunaon? Moal dikawinkeun ka sia. Kunaon? Adon balangsa. Ai kitu balangsa kunaon? Tukang hees di beurang. Ai mamang? Urang hees subuh hudang manggerib. Abo. Abo kebulukan. Mah. Sabaraha jam teh hees. Ecet ecet oet oet. Julung-julung cumi-cumi. Mang Ocong mah recet bae dinu poe. Keur nyunyurung nini nini. Tuh, ngahinana kitu doang lin. Naon? Ini kasusurung ka tenggor ge labu. Gatot kenyong, gatot kenyong. Ikang molotot ka laki monyong. Apa sungut saha? Aing mah henteu sih ye. Gelugdug dag gelugdug dag. Naik motor ka Banjaran. Nu puduk mah diudag-udag. Ku dokter nu pipodaran. Injeksi dong. Tidak, sayang coba kudu hayu udag-udag. Motor ka Talimbang. Beduk kenor, beduk kenor. Kita beungat jedor-jedor. Turu masak susu geus kalendor. Telaku disodor-sodor. Naon tuh? Loba awewe tuh. Gitu. Mentang-mentang telaku ieu kata susu kula ieu. Mahina aku. Aduh. Jambu air di sisi pagar. Sabelah dihakan kalong. Susu air dipake angel. Sabelah muncul ka kolong. Abu. Abu itu selama yang main kolong lu kocok ya kocok dipacok ngancang susu. Ya kadinya lain mamang aing bisa kewek dinya lah. Nambah mola susu isin. Isin. Ngalem. Ulah ka susu. Ngalem. Oh, ngalem. Kumaha? Es lilin dina sapeda. Iya. Beas beureum meunang mutu. Terus? Pipi licin gelung kioda biwir beureum na ngagincu tanggal. Oh, gitu. Sugula sugula kusodo-sodo. Ngahina aku nih ngaranna. Moal ka susu atuh. Ulah loba isin. Isin. Nyen ge tek loba kalian. Susu koplek loba dakia. Leuwih parah dusun. Ya. Atuh awe mah sok dakian. Ya gitu. Zaman karyawan, oh. Zaman biduan, iya. Zaman artis. Zaman artis. Isuk-isuk melarandi. Mandi. Hayu digosokan lin. Heeh. Sawedah. Sawedah. Sasipan. Sasipan. Salipan. Salipan. Semprot minyak. Minyak bensin. Aju beuleum lun. Ah, bukan beuleum. Minyak seungit. Oh, gitu. Nyamper ka baturna. Heeh. Cek enak itu. Kemana aja blepeot? Mantap kudu ka susu ya. Oh, susu. Nyaho susu mah. Lah, mana mana? Nyaho ka susu. Asal-asal susu. Oh, nyaho. Siapa daerah? Ajo. Indomie. Ajo. Yang susu tepung mah nyaho. Nyaho cong tukang nyusu. Mana? Unggal peuting nyusu bae. Kamu beka ngeus peot ya? Iya. Weh, susu sapi. Lamun nyaho Indomie di mana asalna? Susu sapi Indomie. Di susu sapi diperet dikakalengkeun. Hayo, ini kan teu nyaho. Susu Indomie. Indomie. Di susu sapi kene dikakalengkeun. Hayo. Nah, susu tepung mah nyaho maneh? Naon? Susu tepung. Susu tepung. Ya, atuh asalna mah di susu sapi, cuman dikeringkeun eta ngaranna susu tepung. Teu bisa. Iya, pan teu bisa. Susu tepung mah ayana di nini nini. Naon sebenarnya ini nini nini. Atuh kitu kan tah. Oh. Cekel di hiji, oh. Di hiji, digitukeun tepung tuh. Susu ngadu nu kitu mah cong. Atuh murah-murah moal sedikit-kieu. Berarti ya kalau bisa ngomong-ngomong susu. Ayeuna cek mamang babadean. Iya. Babadean aya awewe aya dua rupa, tilu rupa cenah ge. Parawan, rangda, nini-nini aya perbedaan. Aya lah. Ini bedana tina naon coba? Urang di nyahoeun. Deh, naon? Dina kiih jeung cebok. Lah kitu sarua bae meureun beda. Coba lamun bener aya perbedaan. Coba parawan kumaha kiihna? Ayo amun nyaho. Parawan? Heeh. Kenceng. Kenceng. Ya kudu nyaho. Oh. Coba. Iya iya. Coba yo. Wan maaf Wan. Kan wan maaf. Aing enak parawan. Oh gitu maaf. Oh bener. Ya dah. Eta pergi parawan, parawan. Ah, awas bu, dengerkeun anak ibu lamun parawan kene berarti kihna kenceng. Ulah deket-deketnya. Kunaon? Pusing ka kepret. Wah, kayak gitu. Kenceng. Naon gitu, pecut ka kepret. Oh, kihna parawan mah kos kitu. Lamun rangda kihna. Lamun rangda mah teu naon aya buntutan. Ah, buntutan. Oh, nyahoan bae mamang jelema mah. Urang mah iseng yang nyaho bener Oh, oge. gitu benar. Coba kumaha. Iya iya. Heeh. Da maaf da. Mang udah batur. Ih, udah bae. Minta maaf Mang Ujuk. Oh, gitu benar. Ayo, ayo. Tanda kieu. Tenang moal teh. Isuk-isuk arah nocong mah bere duit. Iya iya. Oh. Eta rangga aya bututan saeutik. Bener. Lamun ini nini. Kan ini nini mamang teu bisa. Geus bisa sulit heula mamang kan ini nini. Embung Embung naon? Geus pareot. Serang itu parawan ada ditotok kumaha ini nini totok yo. Geus peot empos. Asup kuku make hayang ngadenge. Kula pacang ngadenge pan. Naon leuan. Oke ini ditolol. Sieun ge diajak mah. Oke jengkel yang dipegat tuh. Oh, Iya iya. Coba. Nih map nih. Oh, bener. Mulai jalan nih. Heeh. Oh. Terus lolos eta mah lolos geus. Oh, beda versi temen jauh pageran deui temennya. Oh, reman eta mah. Metik eta metik. Iya. Iya perawan. Naon? Cebokna. Oh, parawan mah apik. Oh, cebokna apik perawan. Paraunan. Coba kumaha coba. Berhubung dina parawan keneh sieun lecet, Heeh. cebok lagi. Apik. Wah, tukang ngintip ya jelema ya. Oh, gitu. Iya, iya. Iseng wae mamangnya. Mentang-mentang sisi cai mana. Cebokna kieu ya. Heeh. Oh. Oh. Oh, eta parawan. Atuh jang ngeunaheun ya. Boro-boro maneh urang ngadengekeun ge hayang hees. Itu. Rana cebokna. Nah lo, rana. Kok kenceng. Kok kenceng. Oh, tuman meureunnya. Oh. Oh, kumaha tah? Wah. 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 Karangga. Menang sabaraha kibik. Ayo luar kayu gitu. Suwe. Oh, bener. Eta ngaranna rangga. Oh. Ulah ka sini rangga. Iyalah. Emang bener ieu. Oh, iya. Yang mau padu bae kan. Oh, oh, sabodo teuing meureun. Lamun ini nini. Sabak. Ayo isin ti heula wae mamang. Isin lah. Isin naon? Cebokna mah dana sehat. Atuh eta mantep mah sehat. Urang mah isin. Kumaha? Ngan keur urang keur kieu we ngadengekeun. Cebokna kieu. Kumaha? Ulah kapok. Heeh. Ulah kapok. Atuh urang isin asa ditembak yang kurang moal, moal. Mamang pan ini ge beuki bae. Lah saya napas yang dihajar bleh. Lalu orangnya kacida-bungana, Ya. pamprok congok walaupun yang tetangga, Ya. walaupun jauh di lembur urangnya, pertengahan, Ya. bapak di henteu kababakan henteu urang Oh. aya di tengahnya. Oh, gitu. Jadi urang masih Ngeunaan di tengah. Hah? Ngeunaan di tengah. Anu. Heuh ya, urang sakumpul di dieu, kudu Iya. dulu urang sadayana, Heeh. CS CS urang paling Iya. tan kulon karumpul pan di dieu ge. Benar. Ngaranna silaturahmi, silaturahmi mah di mana banyak. Atuh. Jangan silaturahmi jadi teu kapanggih jadi kapanggih. Iya. Iya berkat naon? Berkat Bapak Saibul Jahat. Maling naon batur? Iya ya. Bapak Saibul Hajat. Ih. Tak kitu. Jadi Bapak Saibul Jahat teh kieu. Soekeun kita sungut tah. Ngomong padu bae. Bapak Saibul Hajat. Saibul Jahat. Saibul Hajat. Saibul Jahat. Saibul Jahat. Saibul Hajat. Itu kan bukan orang Minang ya. Kalau mun teu salah anu ditarima dulu urang keneh. Nah. RT 1000. Oh. Apa ya kantor? Oh, loba amat ya. Ai masyarakatna aya 1000. Oh, sana. Lobaan RT jeung masyarakat. Oh, bener. Oh, gitu cek Pak RT. Cek RT nu hajatna lain. Oh, saha? Masih keneh sadarekna. Oh. Nyaeta Herman. Herman. Heeh, Nu hajat. Herman Herman. Herman garis miring ya. Garis miring. Alek. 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 Pasir. Alek bos pasir. Pasir. Nah, coba Pak cek Pak Herman kumaha cenah? Pak Herman kumaha ngomong? Pak Herman. Oh. Cenah Mang Ocong. Lah wayana lah kula mah cenah walaupun tetangga, walaupun teu aneh ka putra tolai, urang kalandek pesta wayana deui minta dihibur. Oh, cek saha eta? Herman. Oh, cek Herman. Lain cek Pak RT 1000. Beda. Bedana. Cong. Rada galahan mun. Galak ini leutik galak ini. Oh. Cong. Iya. Dulu saya rek ajar. Oh, oh. Bisa teu bisa maneh kudu ngahibur. Oh, cek lah eta. 1000. 1000 RT. Oh, bener. RT 1000, 1000 RT. Balik ke sama. Punya 1000 RT loba amat. Kalau mencek Pak Herman. Lain. Kumaha? Cong, wayananya lamun cenah kaparang, sadegede melitna walaupun tetangga walaupun teu aneh, panglahiburkeun. Oh, cek Pak Herman. Herman. Cek Bapak Hajat. Pak Hajat. Heeh. Ih, pan ngolong. Oh, aing bingung ya. Ih, kumaha cek Pak Hajat. Pak Hajat nya. Heeh, Pak Hajat. Mang Ocon, Iya. saya rek ngawinkeun. Iya. Tolonglah pangahiburkeun. Oh, cek Pak Hajat. Hajat. Eh, cek Pak Herman. Herman. Heeh. Herman ya. Heeh. Tadi nu hajat. Heeh. Aing bingung ya. Kan bingung. Cong, poehna lamun kapada teu beutna ulah dek-dek pangahiburkeun. Oh, cek Pak Herman. Herman. Eh, cek pamajikanana. Tah kitu. Oh, Beda. Bedana. Mang Ocon. Eh, engke ke mah eta pan bae ngomong lalaki. Heeh. Ai Pak Herman pamajikan awewe. Awewe. Kumaha ngomongna? Awewe atuh lah. Kudu lu atuh kudu lah. Mang Ocon. Tah kitu. Wayahna lamun kapareng kula. Daek boga pamajikan ge Pak Herman. Ngadon di beuleum aing. Kita wayahna kan tadi dihibur. Eh, cek saha? Pamajikan Pak Herman. Eh, Pak Herman di mana? Di luhur. Ai pamajikanna di handap. Bisa. Iya kula. Saha? Herman. Ai itu nu hajat. Ocon. Oh, mah topeng mamang. Jadi urang lain berseng hati walaupun Iya. tetangga, walaupun Oh. urang geus aneh, ulah asa-asa. Ulah asa-asa. Geus kau jago urang tugas urang. Iya. Sampai jam 8. Urang ngabon urang ge sampai jam 8. Jam 8. Ai balik. Jam 4 bae. Atuh deuk nambah tuh ki dieu. Naman tuan mukaan panggung bae. Eh, digaji moal ke mamang. Udah ngomong-ngomong ini kenal? Hah? Kenal? Ya. Hah? Keur dieu. Iya nya. Iya rame-rame. Oh, keur hiburan. Komplit. Komplit lah. Mandor aya. Mandor aya. RT. RT aya. RK. RK aya. Sip. Bengkong aya. Pan bengkong. Geus mana can disunatan? Urang mah enggeus kagencet balong. Cepet itu. Bejakeun nya. Ya, pemandor-pemandor. Mana? Pak Kendor, pemandor-pemandor. Pemandor-pemandor. Aya tamu. Aya tamu. Saha tamuna? Teu nyaho. Aduh Gusti. Nanya ke orang deh. Pemandor-pemandor. Pemandor-pemandor. Aya tamu. Aya tamu. Ah, coba tamuna. Teu nyaho. Mang Ocong itu nya. Oh, Mang Ocong tamuna untungan emang nya. Kata kompromi jeung baru bener. Tong beli we kompromi jeung baru sebut pikiran. Bisa berkata. Tugang teh kitu rapi bener. Orang segi edan keneh. Celana. Ayo baris dipentingkeun celana merosot ditempo. Mending kamu cuma make celana sih adena ge. Make. Oh, hari pahlawan tadi Lud. 10 November menyambut hari pahlawan. Urang doakeun para pahlawan urangnya anu geus memperjuangkeun negara urang. Iya, Alhamdulillah. Siap, siap, siap. You emper Dolek. You emper Dolek. Celana. Gomek per gomek lah. Iya, tadi iya. Tuh, anjing. Nu mantap mun boga pamajikan belikeun benang jeung jarum. Kita ngaputan. Celana gede bapak kene wae. Eh, di Belanda mah jarumnya. Cicing. Diam. Cicing. Cicing kok. Sial. Tamu menjeplot apa minta pilih. Cicing mah. Iya. Celana. Astagfirullahaladzim ya. Jadi sibuk si aing ya. Tah kadi hiji tah. Kadi hiji tuh. Lempang. Belanda cacingan. You emper Dolek. Aing mah teu dagang karame. Tuh tukang warung aya karame. You emper Dolek hai. Keuhnya. Lud, maaf. Boleh nanya? Boleh deh. Bedi sia ledeh meureun. Perdomek naon sih? Perdomek ya, ulah ngomong Inggris bae bisa ngomong Belanda kudu nyaho. Nyaho. En perdomek. Naon teh? Kurang ajar kamu. Nyahoan. Iya, tuh yang pantes sampe. You emper Dolek. En pocong en seperti en bebek wek wek. Nyaho ka bebek yang itu. Maaf Tuan, boleh nanya? Boleh. Kenapa itu celana Tuan en morosot aja? Yang orang Belanda itu tidak tahu itu bahasa merosot hai. Apa merosot sih namanya cek manehna? Ini. Iya. Kedodoran. Ya, kedodoran. Saya tidak tahu itu bahasa apa ya hai. Amburadul. Ah, apa begitu deui? Dicontohkan kenapa ini ke bawah aja. Nih, celana tuan. Oh, contoh ah itu siapa-siapa. Contoh. Kenapa tuh? Oh, you pengen tahu I punya celana? Yes. I selalu main Jepang Indonesia. Oh. Pagi sore selalu I main kapal, I turun kapal. Boleh. I kena tangga, I kapal, I celana, I sobek, ocong, I boga paniti. Belanda edan. Ai kadodoran teu nyaho, amburadul teu nyaho, paniti nyaho. En tuan en makanan en Indonesia en Belanda en sarua henteu. Apa itu sarua itu? Paniti. Jengkel aing akhirnya lah. Orang Belanda pandai-pandai, orang pintar-pintar, makannya lain dari orang Indonesia. Yes. Orang Belanda pagi sarapannya en roti, en roti. Biasa aja keles. Orang Indonesia seperti ocok di pagi makannya singkong, singkong. Jangan sombong tuan, saya pernah main ke rumah tuan. Jauh-jauh saya nyabak ke sono. Begitu datang ke sono bapak, tuan lagi makan combro. Maaf tuan, ini apa? Ini, yes. Punya walang, huh? You pengen tahu? Pistol. Belanda bau amat. Saya nanya ini apa? Ya, you pengen tahu punya walang? Yes. Ini pistol. Nyebrot yang malah. Oh, jadi ini pistol. Medokan aing jeung sia ge. Ada suaraan. Apa itu suaraan? Paniti. Aduh aing. Oh maaf tuan, pohon nilepeun cincin. Pohon nilepeun hampura. Ah, kajeun teuing lah hampura tok cincin leutik ieu lah. Apa itu cincin? Paniti. Coba ada jajal. Apa itu jajal? Coba suaranya. You pengen tahu aku punya walang? Yes. Perhatikan. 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 Ya perhatikan. Perhatikan. Oh. Beunang aing sial. Mana? Lihat yang baik. 1, 2. Aing lamun teu kana dijolkeun ka handap ya bae. Calana. San bari gede-gedekeun. Coba saya pinjam. Apa itu pinjam? Paniti. Coba kue aing ngambil sia, beletak teh tolol. Woi, panjang amat. Nyari kokang apa ngebadring mamang? Kopiana. Begitu bae tarik. Gitu. Oh, kabegong. Maaf, BS. Petasan yuk. Punya walang perhatikan yang baik, orang bagaimana nembaknya. Lihat. Ya. 1, 2. Nah, gitu pegangin supaya ulah hibar. Wih, nah. Musim apa? Hah? Mampet. Ini kenapa? Aduh tuan, mataku kapongporoman perang. Eta beredak gue sama mata sial. Bisaan. Makasih tuan atas kunjungannya. Saya senang. Sia tega Belanda tanu edan. Ah. Edan siapa? Pistol sia itu eta panakol. Hei. Dusun. Ya, makasih ya. Saya senang tuan nyabak ke Indonesian ya. Apa itu nyabak? Ini maksudnya berkunjung ke dia lah. Saya merosot gitu ya. Ya sih tolol lah. Ini lah nanti kaputannya iya kan. Saya dari Belanda sengaja Indonesia untuk ngasih nasihat sama orang Indonesia. Oh maaf tuan, orang Indonesia sehat-sehat loh, gagah-gagah. Kebanyakan zaman sekarang pagi, siang, gagah olahraga, tahu-tahu paginya begini. Apa itu tuan? Stroke. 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 Oh, stroke. Stroke. Emang penyakitnya apa tuan? Penyakitnya nggak banyak sebetulnya, ada di penyakit kita sendiri. Apaan tuh? Tuh yang ada di kantong. Rokok itu. Itu kagak manjur, kagak manjur pisan. Ini? Iya. Udah ini aja. Kagak manjur ini mah tuh. Ya, tukang gendang. Oh, kagak manjur pisan. Ya kutut. Ya ya siang. Nah, bacanya enak. Mata sial. Tuh, tuh, tuh baca tuh yang baik. Oh, ini. Nggak bisa dibaca. Merokok dapat menyebabkan serangan jantung, serangan kanker, serangan Israel. Iya, makanya udah dikasih tuh gambar kita bolong kan. Iya. Tetap aja orang Indonesia ini kagak ngerti, masih pada ngerokok, maka kebanyakannya sakit. Nggak boleh. Nggak boleh merokok. Anakku pengen jadi janda, istrimu? Enggak. Iya jangan. Nggak boleh merokok. Anakmu pengen jadi yatim, rela? Enggak. Jangan merokok. Itu saya amankan. Mentak banget. Bisa kali ya. Ayo dibayar dulu ti embung. Ya tuan, makasih tuan. Saya sering-sering aja ke sini ya. Saya ngucapin sama Ocong ini punya keluarga grup ya. Grup tuh. Wah, bisa baca tuan. Orang ulana pandai dong. Yang atas apa tuan tuh? Muyukung. Ais. Lingkung. Maaf kencengan. Aing karasa tuan. Aduh, Jang, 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 aing nanya orang. Dia digaji seperti itu batur. Iya, itu kan ke rumah sakit ya. Kan aku udah minta maaf. Wah, untuk batur. Karasa kurang kenceng. Tuh, yang atas sing panjang. Wangi. Cipta wargi. Oh, put. Putra tolai. Lain putra tolol, anu tolol masih ya. Uyup. Inum. Grup, lain uyup. Sim. Ping, ping. Simping siap budug. Pimpinan. Pimpinan anjing. Anto. Sia mah jalan penyakit ya ongkoh heran. Tuh asuhan. Asuhan otak. Dah mati lah. Mohon dah. Makasih. Ya, saya mau berangkat lagi. Ngomong cang banyak, udah cang banyak lah. Nyiar penyakit sia mah heran. Orang saksi jangan pakai ngelocok, apa ngelocok? Orang di sini kerja tahu. Hah? Hati-hati lu, dia mah galak kalah. Apa itu galak? Iya, dia mah. Orang aja. Hah? Oh, mah kalau udah marah, tuan bisa dijongklokin ntar. Apa jongklokin? Iya, tidak tahu itu. Tuh, cek yang gelin, udah ngenalin. Jengkel eta. Tuh. Ya kain ge mending di Indonesia mandina di bura. Hah? Lalaunan urang tadi kenceng teh sengaja. Mana? Lalaunan bae. Jengkel aing. Jengkel. Lalaunan. Iya iya. Oh. Tah, kaulun, maaf kaulun. Pak. Oh. Ayeuna kauran. Pak, teu nyeri. Bedas urang bedas. Ieu mah kieu. Karunya. Sia nongko ya penyakit cenah ge ya. Udah pulang lah. Balik aing. Balik pulang dulu. Ai, sia mah sopan gitu. Yo. Yo. Hebat, teu nyangka bukan tahu orang Indonesia nyaho, korengan orang Belanda ge nyaho ajul gedang. Lagi tuan. Lagi. Anu terusnya, bisaannya. Baik di panggung. Nu kenceng lu, nu kenceng. Bodoh teuing lah. Jadi aku mah bingung. Parodomu dan jangan begitu kamu. Saya tidak pernah tahu menahu. Batur melingkung kena muyukung. Dong. Hah? Coba tuh eling. Naon? Tuh layangan nyangkut tuh. En you en paradome. Kana en peniti. En peniti. Kita gede gede gede. Tuh, lain Belanda nyangkut tuh nyangkut. Nyangkut benangnya tuh. Bisa angin munyak bae tuh nyangsang. Ayo dan eling. Dong, hei. Tuh Belanda. Setan doang. Hei, nyong, tuh nyong. Nyong. Tuh, Belanda. And you en paradome. Heeh, nyaho engge. And you en punya paniti. Heeh, nyaho. Kurang hidup. Tuh, nyangkut. Hah? Ini iklan kecrek Medan ya. Muyukung. Waktu balingkung muyukung. Coba ente sengaja kekencengan. Itu kecrek. Toh, coba. Woi. Aku pernah beli bebeja. Ini tadi bebeja, cong, ambil bina. Abo, tembok kain reuneuh sareng tanggung jawab eta. Kade ge lah. En perdome, en perdome, kurang ajar. Kekencengan. Ya kan sun kena ompong. Tajong solangan cuy. Naon? Kalian tolongan aing malah aing dobrak kolot talal sia. Jeung ka tajong marah ka aing tolong. Aduh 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 aduh. Gandeng. Kunaon? Pengen bantuan malah diterima. Dia mau kolot-kolot ge tolong. Buku sing tolong. Panjangan sia nu raga ka nu digendong. Naon? Ka aing bisa nyebut tolong, buku sia nu budak. Ngelapan bangku duk di handap. Kunaon? Joko. Joko teu solea, mah solea. Weh, bagi dua sih modar sih kowe. Satu. Abagas yang dirumpinnya. Ya haturun Abagas jauh-jauh aduh. Rumpin, ntar tanggal 2 tilunya. Tanggal 2 tilu di bumi manehna. Oh. Bapana hajat mudah-mudahan sing suksesnya. Iya, si berkah selamat supaya di deket Telaga Pelangi nya. Ocong mah sadiakeun bae. Sadiakeun bae. Sadiakeun. Sadiakeun naon? Endrin. Aing geura tolongan aduh. Teu solea, teu solea tah. Heeh, tiga nikah, tiga nikah. Lalauna. Aduh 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 aduh. Aduh aduh aduh. Lalauna aduh. Bener. Itu tah tah. Naon. Kunaon? Jampe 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 jampe. Aduh aduh. Cong, saya mah galak nang piring budak mak para naon sih. Jampe jampe. Oh, dewa. Beuteung gede teu kabawa. Bismillahirrahmanirrahim. Kapudang manuk kapudang, euteukna di palang kandang. Anu di dapur geura harudang, geura haneuteun kejo wadah, Pak RT. Sia mah lapar geus nya. Gitu. Naon? Bismillahirrahmanirrahim. Ini arah ka pasar ngajor kararas cepuara, cepuara. Naon aing nu edan. Naon? Joko. Patuh. Diciduhan dong. Tah kitu tah, pan. Ih, kunaon jat? Ora aing mah sia, cagar henteu bau kungkang ku aing. Kalau naon makanan kungkang. Kok kunaon ieu? Suku. Pasal Leo. Eta suku. Patuh lu. Oh, nah, nya puyuh. Ya, pasang dusun. Oh, dusun gitu. Eueuh, semoga. Aduh, aduh, aja kolot-kolot boloon kene besok. Kunaon? Eta suku. Lo pasal Leo. Astagfirullahaladzim. Dilamot, dilamot, cong, dilamot, cong. Sukuna cong dilamot. Ya. Asal yo. Kamari di ujung dilamot pae. Itu mana? Aduh, gina. Ya, itu jadi kayak ngurut suku sia kan ngurut cenah ieu. Emang kunaon? Padahal kan. Saleo. RT, aya golok nu seukeut di tebang ku aing ieu. Sok sana saleo. Suku. Heeh. Patuh. Karunya dak. Hei, nggak bisa naik motor sia. Asa kunaon? Ngurut lah. Abe cager, abe kapake tukang urut nih, pocong hebat bisa ngurut, kain kabeh tiap hari. Coba. Ngeunaheun. Asa keur naon? Ngurut. Ngurut naon? Di suku kan? Oh, itu suku. Ke Kasaleo. Suku. Ya, suku. Ya, suku. Ah, dah tolong. Gun, aing teh suku. Dah, mu wajib ngurut aing. Apa salah diri? Si labu dirinya adu-aduan berarti kan patuh meureun. Kaget ciri kaget. Masa kok situ doang tajaliku lebay hirup siapa? Lain lebay mah. Tulung menulungi. Tulung menulungi pur Belanda gitu laga mah eta. Aing mah ka dieu ge tadi di Tahio, bos aing pangneangankeun karyawan teh. Jeung di pasar Curug. Kunaon kitu? Sia geus gawe can? Can. Tolol amat kolot teh gawe-gawe. Ai sia budak, teh kolot teh budak tolol gawe mah. Tadi RT 1000 jeung RW jeung bos aing ngomong pangneangankeun karyawan jeung di pasar Curug sia daek teu ngaluarkeun barang. Tapi gajina murah ti jam 7 isuk sampai jam 4 sore ngan 400.000. Itu mah teh sapopoe acan dunya. Bisa tak percaya mah ka RT 1000 geus ya. Jadi gawena ngaluarkeun barang doang. Lah itu. Oke, siap. Deal. Mulai isuknya atas manggung jam 7 sampai jam 4 sore. Nggak kajian saya kemana kayak gampang dibere traktir. Yang penting sehat. Iya tuh. Besinya. Naon? Besi barangna. Kok besi-besi sih? Pan ngaluarkeun barang. Heeh, bener. Semen. Kan semen-semen ngaluarkeun barang. Heeh. Tapi lain bebentuk eta. Beas. Lain sih kono beas-beas semen-semen sih. Pangaluarkeun barang kalian teh. RT 1000 mau ngomong gitu tadi pasar Curug sia mun daek ye ti jam 7 isuk sampai ka jam 4 sore. Nangtung di hareupeun pasar Curug. Ah, lalar liwat ibu-ibu, bapak-bapak lewat. Tuh basia. Keluarkeun barang bu ye. Lo lius nu edan aing sia. RT. Sia sama. Isuk-isuk jam 5 subuh aing cananan mandi, geus mandi, leumpang ka Curug. Sepi keneh di Curug aing nangtung bae kieu ye. Mau cenah tengah 7 datang jelema rame. Ngaleut aya awewe mukakeun buya. Mending lamun aing teu muyung tuh 400.000. Ah, 1 juta los. Ih, cenah geus di DP-an ditu. Aing dibere 200. Sia nu gawe berarti. Eh, aing embung. Kasih we ulah. Aing mah jore cenah nu sia mah bagus rada monyong. Kok nu sia mah lurus ieu meureun. Bisa. Kayak gitu. Aing dibere DP deui. Ganti we gawena lah. Hah? Ganti gawe. Aya eueuh. Aing rek mere pertanyaan. Sia ngajawab pertanyaan di aing sia kudu nurut ya. Tapi jawaban sia cukup hiji. Apa? Aing nek nanya naon, nek ka mana, kayak muter-muter terserah aing nek nanya naon. Sia mah jawabna cukup cucurut. Eta doang. Sacucurut gocap. Hiji cucurut 50.000. Gawe sapoe batur mah hese nya. Cucurut doang gocap. Gantian, gantian jawab gantian. Aku saja. Oke, sok. Ayo. Mah lain cucurut, sia mah lain tak kebo hidung. Cong, siap. Udang esok mandi. Mandi lah. Pasti ngaca. Ngaca. Di nah kaca aya naonnya? Cucurut. Woi, mantap. Rezeki sia, rezeki sia. Ngalunya ke aing. Hah? Ngalunya ke aing. Dong, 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 dong. Aing ngurut galak ngapilingan hirupna ieu. Jengkel mah. Ah, jengkel kunaon? Ocong mandi isuk. Iya, mandi. Mandi. Mandi ngaca. Iya. Ngaca. Di kaca naon cucurut. Pan beungeut aing talun. Ah, beungeut mana aing kok cucurut? Rumah senda. Hah? Rumah senda. Henteu. Henteu mah rumah senda cucurut. Teu, atuh tak peduli apapun. Tapi yang penting cis cis. Duit gocap lumayan, batur ngambek malulu loba kabutuh ge sia. Tibang jawab cucurut. Tibang jawab cucurut doang. Hah? Tuh. Oh, anak aing tujuh loba amat. Boga pamajikan aku cucurut. Iya, benar. Nu kudu ngomong bae, aing mah sirik ja ka ocong pamajikan geulis, emang geulis. Alhamdulillah. Sapna. Emang geulis? Hah? Sedang ngambil jambu. Sedang amis jambu. Jambu nabe kok kalong. Siapa ajar kalong? Buku monyet gurunya. Ya, terangkan sih, nak. Masih ulama Arab ya, ampun. Bahagia. Kata pamajikan kos naon, Mang? Cucurut. Belanja aja jualnya. Tambah. Aing kajeng ke cucurut, bikang ulah. Cong. Cong, nyaho urang ge lain kos cucurut pamajikan mana geulis. Oh. Iya tuh. Tapi kan mana ngomongnya? Atuh cucurut, perjawaban doang. Pamajikan rumah satu kos cucurut. Henteu. Henteu. Atuh jangan diselihan jadi tis-tis. Oh iya, ini ya. Iya dong. Maaf Mama, kau hari ini cucurut. Iya. Hebat. Boga pamajikan geulis, pasti sih boga anak. Boga. Oh, manggung bae sia ngomong unggal isuk si anak malulu. Atuh balik manggung. Balik manggung. Sempat keneh bae sih. Sempat boga anak baraha, Mang? Boga 7, 7. Siapa sih anda ngomong? Atuh ieu mah 2 biang. Oh, gitu. 7. Oh. Saya jelema pemarmut ya anak dulu. Sok tadi genep, oh hiji aya 5. Oh benar, benar. Sarehatnya. Alhamdulillah. Salah lager. Sagur. Sing jadi anak pinter. Amin. Eta genep anak kos naon? Cucurut. Kayak heula aing sial amat ya. Kunaon? Aing cucurut, bidang aing cucurut. Banyak anak aing genep cucurut. Tanggung. Hah? Tanggung. Tajennya. Tajen. Maaf anakku, kau hari ini cucurut kabeh. Gitu. Keluarga cucurut. Keluarga cucurut. Kondangan kayak Pak Herman. Iya. Ngujuna isuk-isuk, oh. Naik motor bareng. Neng, eureun rek Pak Herman nempo. Woi, sambut keluarga cucurut datang. Oh, suwe amat aing ya. Lumayan teh geus nya, balik. Jadilah tanggung lah. Hayang kene bae sarak amat. Lain salah geus kapalang tanggung aing cucurut kabeh. Iya, bener tambah 50.000 deui. Pertanyaan terakhir. Terakhir. Yakin sih mau nyesel? Malah. Oke, Cong. Mudah ya mah tidak menyangkut anak bini. Iyalah. Waduh. Kos botol Yakult banget sih ya. Emang bener. Ya ngalam ongkos tapi ka aing ujungna doredek wae. Iya, poin di hari pun saya gocek. Wih, kita aing komo tilu aing. Oke, ditambahkan poin kasih jadi 200 nya. Heeh. Aing nanya, si naik milih duit apa cucurut ya? Cucurut lah. Wih, di mantap. Mantap. Cucurut. Juta aing sih. Terus sekarang aing menjawab kabeh. Asyambung ge. Aing ngajawab apa aing menjawab sia nanya. Banget pas naon? Cucurut. Apa aku berbohong pada dirimu? Tidak. Iya benar. Pamajikan kos naon? Cucurut. Apakah aku masih berbohong? Tidak. Iya. Anak genep kos naon? Cucurut. Mana kebohongannya? Tidak. Iya. Mana bohongnya? Satu lagi. Pertanyaan terakhir misal teh. Tuh, Mang Oco naik milih duit tapi cucurut. Cucurut. Atuh nek nyokot duit aing hakan ku si cucurut tadi tuh je. Oh iya benar. Iya. Jawabannya teu nyambung. Milih duit apa cucurut? Cucurut. Berarti itu bagi duit hakanan ku si nyingnying tadi itu. Oh iya. Coba milih duit, Pak. Terus? Sok mandi. Ah, mandi. Mandi. Jawaban mana mah lentah ke bobe. Ah, kebo lentah. Sok ngaji. Sok ngaji, sok mandi. Mandi. Ngaca. Ngaca. Aya naonan? Lentah kebo. Ngambek atuh. Iya, ngambek. Menang duit sih ngambek sama Nah. Tekan dah. Dua pemajikan. Boga. Bagus. Atuh seneng. Kos naon? Curut. Kos lentah. Enggak kebo. Heeh. Tadi kan uyah. Atuh kos lentah kebo uyah. Uyah. Asalnya nek bulan madu di kamar. Contoh. Makanya sih lamun hanggil lentah kawin ka imahna. Teu ngambek. Iya, dengan kudu ngambek duit ya, tekan dah. Anak, anak ya. Anak. Boga anak uraha. Genap. Incu. Incu genap. Woi, parah amat sih. Iya, aduh. Kolot ya nama. Aduh, oh. Anak yang incu mirip naon? Ah, mirip lentah kabeh. Amat nya lentahnya. Geus. Lentah ge keluar aing gitu. Aman kamar gitu anan. Geus kacindran. Iya, pego, pego, pego. Milih duit, milih lentah. Milih duit. Otak, otak. Otak. Makanya mun sakola mawa otak. Mau otak ya. Otak. Emang otak aing misah di mana? Oh, bang. Aduh terakhir milih duit apa milih duit? Milih duit pula. Kurang teh kalinya tadi. Aduh, pengaruh babadean. Jawabannya jujur jujur aja. Aduh, milih pamajikan apa milih salaki? Pamajikan. Iya, mang milih pamajikan. Pan? Mana milih salaki? Pan? Iya tuh. Menang milih salaki. Mang, dukung Mang maca koran menang. Mangga. Tapi ulah marahnya. Marah kan kudu marah. Marah ya ngadagi gendengnya seban aya. Demi kelurah amat sih. Lain mik anu luhur siana kurang jangkung. Tuh, mah kupak kalipak bae. Berek aja maca ieu dengekeun berpengalaman. Audisi. Iya, berita bagus. Berita-berita gitu. Si orang mana sih? Hah? Ye. Naon sih? Kan nanya ditolong. Soalnya nanya tuh yang betul lupa maca. Sekolah, ngomong sekolah. Seseorang kudu nyaho. Kisah tentang salah satu warga yang memelihara satu ekor monyet. Wah, permonyetan ya, permonyetan. Tinggi kencang monyet. Sudah hampir 3 tahun mereka tidak pernah bertemu. Wow, kisahnya nah. Punya amat ceritanya gitu. Oh, ceritanya gitu. Nah. Cicing atuh. Aku nanya dong semua. Ngomong kan ngomong. Di saat pemilik monyet sedang menyendiri, dengan tiba-tiba monyet tersebut ada di sebelah kiri. Ada di sebelah kiri. Ya nggak ada monyet sih, Cong. Oh, kalangan mamang sih, kalangan mamang. Mamang ini ser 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 berhentinya. Kan udah nggak tersinggung mamang. Aing dong di kiri aja. Ih, kalangan atuh. Ya kenaon deui. Woi. Audisi, audisi Cong, eta mah. Dengan begitu bahagianya, mereka dipertemukan kembali. Wah, benar-benar. Setelah mereka berangkulan, iya. Monyet tersebut iya. Mengingat masa-masa dia sering dicaci maki oleh sang pemiliknya. Sedih. Iya, sedih, sedih, sedih. Dan tiba-tiba monyet tersebut melepaskan rangkulannya dan pindah ke pojok sebelah kiri. Wah, sebelah kiri ah. Sebelah kiri kok. Sianya. Pindah, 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 pindah. Nah, sama monyet tuh. Aku maca sih, maca. Jadi itu lagi itu corona. Lalu sang pemilik itu mengetahui apa yang monyet itu rasakan. Maka sang pemilik menghampirinya. Tapi monyet tersebut malah pindah lagi ke pojok sebelah kanan. Hah? Bikin telep ya. Bikin karasa kau ini ya. Karasa. Kok karasa? Itu. Atau mungkin aing di kiri kena di kiri monyetnya. Pas macana ayam ke kanan. Memang salah di mana? Pindah ke urang. Pindah, pindah berarti kesalahan. Pas kebenaran eta macana. Karena sang pemilik tahu hobi monyet tersebut, iya. Maka sang pemilik memberikan satu perangkat kendang rampak. Iya. Benar. Dan monyet tersebut pun akhirnya duduk di atas kendang rampak. Aing siapa dusun? Rasa kos monyet tuh. Aduh itu singgung tapi nggak singgung. Marah. Aing jengkel. Terus ya terus ya terus terus ulah marah tuh cok. Dengekeun dengekeun. Salahin coba. Dan pada akhirnya monyet tersebut pun marah. Mending cucurut aing mah. Daripada monyet. Kesini monyet kesana monyet. Aduh. Nyet. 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 Cong, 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 siapa? Sa. Aing mana pernah aku di. Aing nak minta tolong gak sih, Cong? Aing nak minta tolong. Ayo, ngomong. Ayo, ngomong. Inilah ini urusan rumah tangga tapi aku bingung ini. Pokoknya mah ngomong ya. Ayo, gerak, gerak ngomong gerak. Aku rumahnya mah kula meureun. Jangan tenang, tenang. Ini urusan rumah tangga. Ayah apakah ini? Kurang aja ajarnya. Atau mending ngabaris? Ngajar. Oh, kurang ajarnya. Boga salaki kos dia kudu nama dipegat-pegatkeun ya. Ulah dipegat mending paehan we. Ai. Aya naon Bu, aya naon Bu, punten punten. Aing nek minta tolong dong. Pamajikan aing ngamuk bae. Pegateun ku sia cong, pegateun, cerekeun ku sia cong, cerekeun. Sia salakina tolong. Mana aing nu megatkeun? Eling, teh eling emang cong, Aing minta talangan da sia mah teu daek sia. Naon aing kitu tukang dagang main nalangan bae. Iya, urusan rumah tangga kamu. Teh eling. Eling, eling. Emang kenapa Ibu? Iya boga salah kawin ya, Bat. Hah? Salah kawin. Salah kali. Salah tambah. Salah kali. Oh, cek batur gitu kos batur. Iya, iya, aya aya naon, aya naon, aya naon. Udah, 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 udah. Oh, komedi batur. Aya naon, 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 aya naon. Di imah bae, ngerem bae, teh usaha kos batur. Kos kotok sia. Oh, bener ge emang ge. Batur mah usaha tuh. Dengekeun ulah ngajeng, dengekeun heula, dengekeun heula. Terus, biasa lu. Ulah loba ompong. Lah. Tidak boleh diomong lagi beak untuna. Ulah loba omong. Ojong. Ulah. Minta untung ojong. Atuh mending monyet bu sekalian. Tulung lain tulung. Iya ya, salila urang rumah tangga di manehna. Ieu boga kacamata ge urang ieu. Boga kacamata. Nang di mana teh? Iya. Nang pamere. Ya, iya iya. Tanggung jawab. Naon? Sia geus teu seneng ka aing. Pegateun aing. Hei, Pegateun aing. Dibalik nya ke sia megateunana. Ih, bisa bae lalaki pegateun cerekeun aing. Aya ge maneh megateun urang. Dia hayang dipegateun. Heeh. Ada. Teu boga kaisin. Pan? Orang aing nimuna bae ge di pasar, hayang dipegateun. Pegateun ka mana? Kan awalnya pertemuan, mana ku sia resep kawin, bener atuh mana nu megateun. Bingung aing mulangkeun. Lamun bisa mah jangan suka berantem apalagi sampai putus-putusan. Ya betul, betul. Mending kene jinggo, Bu. Betul. Oh, betul, betul, Cong. Lamun sia hayang dipegateun, dipegateun ku aing. Lemari, tempat tidur, ranjang nu sukuna 5, bawa. Dibawa ku urang. Oke. Bawa ranjang nu sukuna 5. Sukuna 5 kumaha kabeh ge opat. Ieu nu ayeuna pan aya ganjelan meureun. Sorry. Bawa kabeh. Syarat mah hiji. Naon? Aing ngilu. Aduh pindah ge tolol. Oh, pindah bae ngaranna. Boga anak Jan. Hah? Boga anak. Geus. Geus puluhan tahun teu dogan-dogan. Naon di kang siapa tapi itu. Kesel aing. Teu nyaho batur kos kumaha hayam bae. Ulah nyontoan sabar ka anak rayu supaya dia kendi ulah kewasiaan. Oh. Ieu musim hujan tiris ya. Urang daek anu macam kos kieu. Bohong. Aca sia ngalambai. Mama. Ayo rek kumaha? Waduh, mama make pantun atuh. Hah? Pantun. Pantun. Bingung aing pantunan nu kieu. Ayo. Ikan betok sakontainer. Cakep. Dong. Ya. Montok bener. Kajen ngesepe ge montok bae aing. Yuk. Eh, montok bae kurang cukup. Tuh, waduh. Eta Bu, meunangkeun tongkorak nang di mana kesini? Ya, sebenarnya mah meunangkeun ieu. Meunang di pasar, nyelam bae di keranjang ieu, ka nu ka diajak laut. Aing. Miluan. Aing nimu di pasar, jangan aku di pasar. Ya atuh mah di pasar ge, di keranjang laut kan teh nyelam. Aing kumaha? Sia mah bilatung. Enggak, ku sia kawin cong, si ayah mah kawin. Atuh lain sakit semuanya aku. Kawin. Enggak, jangan itu. Ayo, ayo. Eh, Cong, ayeuna mah kieu. Lamun manehna nitah kawin, oh Cong titah ngawin ibu, hayang mah hayu urang ka penghulu. Terus teh, hayu. Aing teu boga modal. Hah? Teu boga modal. Aing teh nyaman ditinggalkeun ieu. Jual bae nyana jual yuk. Hah? Dijual moal aing nu daekeun di kilo ge, ieu mah murah di kilo ge. Oh, emang ge, jangan paleot gitu. Kamari aing jual tengok. Oh, ulah mamarahan bae namanya. Rayu, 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 atuh rayu pasal ulah kumaha baheula. Sayang. Aduh, sayang kotok sia mah. Sayang. Iya, pipa. Ini pipa. Bu, papi. Oh, papi. Iya, papi. Ceritana pemain baheula keur ngora bobogohan kumaha carana meunangkeun. Kitu deui, ulah sopo pasan isin batur. Kumaha? Hah? Kumaha? Aku kumaha teh? Tuh. Ayeuna mah ulah ulah loba omong ayeuna mah. Kurang karunya ka budak. Oh. Budak kurang itu geus segala deh huluna. Ay, awak lu teh hulu gede. Isin kata tangga isin masa ngomong huluna gede huluna gede. Lain anak urang mah kurang paraban kurang. Oh, kurang paraban. Awak leutik hulu segede kaleng. Makana mama gawe di kuli bangunan. Eh, kumaha namanya sakawi Kang? Itu kajian teuing. Ayo digawenya. Ayo tuh. Geus kolot turun mah sok dada apa. Eh, dada dada. Ayo. Ilu jeung nyana, ilu jeung. Marah deui bae. Nya gara-gara ong anu gede ambek lalaki. Ayo kos kitu ge ta, celing-celing ge ta. Gede ambekna, ambekna sabakuloa. Gedean ambek. Kurang, kurang kamari deh kamari nya, kurang pedah ngalet jeung jeung embe. Eh cemburuan embe di. Iya ka embe cemburuan. Embe mah panas. Atuh nyana ge keur kamari deui, bae naik ke bawah wae. Ke bola lakina ditaekan. Kesel aing. Balik balik. Aing aing balik isin aing. Balik. Balik. Balik deh. Dadah, sekondet teh ngeracun. Ini ngoyong di tukang. Tuh, aing kolot-kolot pasti ya sekolah kalau gedung bejena anteng nya rumah tangga mah. Oh, jena sehat, cuman pepara sehat gitu. Iya anaknya dulu. Jangan emak jeung abahnya. Mana anak saya? Kata limbang gitu lah katanya. Ah, kadi itu, saya kayak kadi itu mata kadi lo. Pantesan anak laki ya mana kita di para siawa ya. Nyarang naon? Ya Allah. Tadi aku di sini. Dulu. Nah. Duh. Bukan dulu, ngomong tuh. Kadi ya dulu nak. Jantan kayak kadi yuk. Dulu. Dulu naon? Aing jengkel oge kan ieu. Aya rada kaambeknya. Aya pang bau jengkol. Mana itu jengkol? Aing mana yang naon? Tok. Ulah ka dieu sia. Mak, termosna termosna. Mak, heuh termosna leungit. Ayo, aing keur neangan termos. Neangan termos? Tuh, cek aing ge edan leuh. Sia aing teu gablek nanaon pajar boga mobil sedan. Edan. Edan. Oh, kapanggih termos ya? Dan atuh aing lamun kapanggih mah moal neangan. Wow. Oh. Neangan naon? Termos. Pake naon? Make termos. Yeay. Eta termos senter cenah. Deh di dieu. Deh di dieu. Gua ada kita dicekal geus ya. Kenapa kamu nggak bilang? Berbilang. Orang mah ngomong, "Tok, ini aku di tanganmu." Lah, kamu aja masih rasa hidupnya. Tapi alhamdulillah aing tadi nangan termos ieu menang rezeki kita manggih sendal di hareupeun imah batur. Dipiceun meureun nya. Maling dusun ya. Paling kapanggih mah. Ih, udah ada penimahnya anak sendal ieu. Ayo dicokot. Buni ya saya ditutupan teh plastik punya nya meureun nya. Wah, paling dicokot terus teu kapake meureun nya. Bagus kan eta maling ngaranna sia. Lamun maling mah aing ieu ayana di tempat sampah. Di tempat sampah nemu. Maling aja gitu mah. Ada maling. Astagfirullahaladzim. Wah, ya kan ayeuna sifat ya lah. Kudu aing teh nyokot dua. Aturanna ada ieu we cong, aing kan nyokot hiji dosa sarua meureun. Mendingan dua. Ah aing balik ya. Di mancek. Mancek. Di mancek. Oh. Iya aing nyokot di mancek ieu pamajikan cek meureun ieu. Alunya sia ke. Hah? Alunya. Dikeun deui. Oh. Aing sanggup ka ditu mun mikeun deui mah. Aduh lu. Mending misalkan cek namun teu hudang mun hudang barabe. Tunun bae tunun. Ah main tunun-tunun aing teu cokot lagi teu assalamualaikum. Ayo ke mana tunun? Aing deuk bikin lah aing cek. Aisyah nyirisan dan naon si Anto. Mas si Anto. Suri bae Ya, ya otong ya. Hah? Ya otong. Ocong toh. Atau otong sia anak tolak. Olai. Aing menang amanah di bapak sia. Wow, gitu baik ka sia. Bapak sia batul aing keleutik jeung aing main gunduk. Atuh tolong kayak dulu aing. Sia mirip-mirip mirip cucu lain cuna. Lah cucu lain aing teu mau. Atuh lain bapak aing kolot sia ngorek kayaknya kayak main gunduna sia. Ulut saksida si ulut saksida si ulut. Tolong. Hah? Ulun. Hah? Ulun. Ulu. Ulun. Eta saksina si Ulu. Ulun, ulu, ulu. Atau aing hese goblok. Aing menang amanat di bapak dia aing jauh-jauh ti nangel. Nangel. Heuh, kata aing jauh-jauh pikiran nangel. Nangel. Heuh, nangel. Cek goblok. Sia mancing betul. Tolol. Aing menang amanat ti bapak sia. Lamun teu percaya tanyakeun ka RT Salem. 1000. Ka RT Salem. 1000. Heuh, eta RT Salem. Eta berbagi kolelet bajuna lembur mana kok? Kulutuk. Nah, gitu cau kulutuk. Jamu. Malah ditu kolelet. Oh, berarti kolelet kan guna. Kulutuk jembatan, kulutuk. Kutruk tuan lain kulutuk. Oh, eta anu ka lancak kabo, lancak kabo, kulutuk, lancak kabo. Aduh. Jacingo tuh. Hah? Jacingo. Hah? Jasina. Jasing, iya jasingo. Singa. Langsung ke gejluk. Ngagejluk gajluk, ngagejluk. Lu eta aing pokoknya teu bahas lembur, aing bahas amanat di bapak sia si Tola. Sia doraka ka bapak kolot tolol. Aing mana amanat. Tolai. Lu anu bapak sia tolai. Atuh bapak bapak aing mana mana teh ka incu? Hah? Atuh ka aing anakna meureun. Atuh aing kolotan aing jeung sia ge tolo. Aduh teu cek wae. Sia aing jeung sia ge lahir heulaan aing. Sia jeung emak aing kolotan mana? Kolotan emak sia. Kalau emak aing lahir tiang. Heeh. Hah? Mana? Keur emak aing lahir tiang. Sia liang naon? Liang emak sia. Emak aing lahir, sia geus lahir encan. Encan. Emak aing ngalahirkeun aing. Heeh. Da sia encan lahir, berarti kolotan aing lahir ti heula ka dunya. Bolon. Atuh aing lah, da aing mamang sia. Aing teh nyaho seculai lalagaan we. Atuh heuh aing menang amanat ti bapak sia goblok. Abang. Emak aing lahir. Lahir. Sia geus lahir encan. Atuh encan. Nah, encan lahir kan. Emak aing ngalahirkeun aing. Emak aing saha? Sini. Teteh sia. Heeh. Lahir ti heula. Heeh. Teteh sia ngalahirkeun saha? Sia. Ya sia encan lahir berarti aing lahir ti heula. Berarti aing kolot. Bapak sia amanat ka aing. Aing kolot kolot. Atuh aing can lahir ge bari sia mah halo aing meureun. Sia kumaha sih? Sia nu tahu kumaha. Mas mas sia ngalahirkeun saha anak pertama? Sini mas sia. Sia geus lahir encan. Encan. Encan lahir kan? Tah, tini ngalahirkeun saha? Sia mulai. Sia geus lahir encan. Encan. Berarti aing lahir ti heula. Bener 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 Pak. Atuh kolotan aing dusun. Sia kumaha sih gopdi? Kabeulit sia nya. Mas sia ngalahirkeun saha? Ngalahirkeun culai. Ngalahirkeun culai. Sia. Ngalahirkeun mas sia, ngalahirkeun saha? Teteh mas sia ini. Emak teteh aing ngalahirkeun saha? Sia. Berarti nu kolot saha? Banyak kolotan sia pugu sia ge diurusan ku aing. Pokona aing menang amanat kita pagahan silap ka sia. Oke, ayo pengalaman no. Ieu nyanyi Cina sia. Awas. Termos aing leungit deui bae. Ya cia nu tadi di tiangan dicekak di aing. Coba kedeng lah, kedeng lah, kedeng. Jangan naon enak. Termos. Bejaan. Naon? Eta termos aya di tukang. Sia biana aing sieun. Kolok, kolok. Woi botak. Aya aya ngaranan aing lain botak bae, abong-abong aing botak disebut botak. Sia kosoasit Bahrain. Anu Bos aing aing geus nyieun klarifikasi di Facebook aing. Ah, di Facebook Anto Putra Tolai aing geus nyieun. Cek aing geus ulah duda-duda aing mah lain wasit. Sia neangan naon? Neangan termos, tadi termos aing aya di leungeun. Datang deh anak tolai. Cuma kekeh heran aing mah. Siapa duaan di bawah aing? Sia di bawah aing neangan. Ya si anak teteh. Oh, Ya aing anak teh sia. Ya anjir tanya dari tadi ieu cenah. Hah? Ieu tanya mah. Sia dieu. Sia dieu. Beli panakol. Sia neangan naon? Aing neangan termos. Tanya heula. Kadang heula sungut sia bolembing. Bukan sia gua yang ngerasa naon. Aing hayang minum. Woi. Doraka sia. Hah? Doraka. Keur neangan duit ieu moal dolaka. Kajeun. Keur neangan duit moal dolaka moal. Oke minta hampulan mah geus ah. Keur neangan duit ieu moal dolaka. Moal, moal dolaka. Sia neangan naon? Aing neangan ter, aing kagebuk sia moal dolaka. Sia neangan naon? Neangan termos. Aing nyebutna engkau apa cek? Engkau kenalin nama Ina. Pura di koralet itu lembu naon di Koralet itu lembu naon? Kulutuk. Kulutuk. Kulutuk mah jambu. Karena jambu karena kulutuk. Ditu mah kutruk. Tah heueuh kulutuk atuh hese cek mah. Belah ditu palina. Nah, ngewer. Acaletok eta bahaya eta. Geus tah itu penyalep bego. Naon cenah? Ini juga. Eta sia mawa naon? Aing teh mawa naon aing samping. Sia neangan naon? Aing neangan termos. Dasar sia botak. Neangan termos kemana? Tadi aing geus manggih termosna. Aing tadi puyeng aing. Geus beunang termos tadi ku si Ocong di leungeun aing. Terus pan aing mah eueuh. Leungit. Leungit. Eta di tukang naon? Ih, aing mah mawa samping lu. Eh, aya di dieu. Hoi, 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 hoi. Ya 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 ya. Liuk sia liuk ka dieu. Geus sakedeung liuk heula liuk sakedeung. Singgotan anak. Om, kamu, Cong. Apakah kamu sudah mendapatkan kitab suci itu? Eh, aing tong santong mah. Sia nu botak tong santong. Sia kerasakti. Sia pakai. Kerasakti. Aing mah pakai pan. Pakai mah gendut ieu bedul. Atuh teu kakrak rok-rok deui. Ah. Balik lah. Hei. Sia dek naon ka dieu? Tenang ngomong. Tapi aing alhamdulillah, Cong. Tadi manggih di popoean batur. Lumayan. Tadi sendal can dibikeun sia geus maling deui wae. Nah, kalau aing resepun nu kos kieu. Hebat lah aing manggih. Asa ya we. Sia lecet sia urusan aing. Sana di imah jeung aing. Eh, iya iya. Oi, balak genep kali sia. Anu kieu Ami gabah gitu. Ami tabah, ami gabah. Cuy, tadi tendek naon ka dieu? Hah? Aing pernah belajar silat nyana amanat. Atuh coba belajar silat ya. Silat kan amanat ya Abah Toleh ya. Mah termos geus kapanggih. Amanat ya Abah Toleh kieu, sia anak toleh mah sarua. Ya. Sia doaan di handapeun aing. Oh, mas ayo mas lah. Oh. Eh, mas silakan. Lang laut dah. Woi, woi, woi. Kalau situ lah yang kuy aing agak botak aing. Si Incek tadi ngomongna sia duaan di handapeun aing. Woi, aing, woi, woi, kedengar, kedengar. Oh, salah malik. Aing nu nonjok anak eta. Bukan tah. Hei, aneh. Luhur botak, anak botak. Mas silakan kak, ayo. Aya bukan handap mah. Eh, nyana boga silat Tiongkok ya kungfu. Kungfu master, tai chi. Tai bau. Tai chi. Tai chi naon? Tai chi master. Nyata, nyata. Iluan heula sia si lagi dieu. Anak toleh kabeh barang di dieu. Aing mah geus bisa, aing mah jurus. Alah sia jurus mah kamari ngobokan pisang sia wae lah. Udah, ayo. Ayo aing meunang amanat sia titah latihan silat, sia titah meureunahan kamu. Woi woi woi. Udah heula di dieu heula. Ayo silat. Anu reuneuh. Anu reuneuh. Jampe. Oh, jampe. Jampe Cina. Silat coba kumaha? Kumpu kumpu ayo nya kumpu. Di dieu heula keluaran. Cong, aing mah duaan ini, Cong. Enggak di dieu wae kabeh, cuan cuan nyawa aing. Ayo. Neangan naon teh si botak? Amat geus sial loh. Coba tuh. Cenah naon? 04 sana. Hah? 04. Non merak bulan. Weh si dekok ieu. Hah? Dekok. Lu tadi kusnya digitu-gitu. Ayo kumaha? Belajar silat di kadieuan sakedeung. Kudu nulut aing amanat lamun nurut nurut nurut. Lamun lain amanat mah aing embung. Oh, si wae amanat aku masih. Anak sia sebelah sih. Kenapa? Obang amat sia. Balik manggung ki balik manggung ki. Kenceng sia aja masih. Tinggal encet sia jadah doangan. Alamun deuk gede tempo-tempo aya suku aing dia. Belajar silat. Belajar silat hujan aing beak panak beak nya heula ku sia. Tapi dia dia heula. Atuh belajar silat mah kudu kitu. Lain gitu. Atau aing mah amanat. Oh, ya, amanat lah. Lamun amanat embung aing. Embung aing sia. Tolo, abok. Amang aing. Oh. Nah. Hayu betulkeun. Silat naon sih? Tai Cimaso, RT Salebu ge nyaun. Ulang leuleus bilitna tolong. Aing mah horas tolong. Nu leuleus kitu tak. Hoe. Hoe. Tutulkeun bae. Hoe. Keur ieu Jet Li belajarna ti saha Jet Li? Di mana? Aing nanyakeun ka sia. Jackie Chan keur ieu penyakit dana boga aing ngaku penyakitna. Naon tah? Raja Singa. Mana Raja Singa? Bodoh. Nyelem Raja Singa. Blon. Kena Raja Singa. Banget klub bolona aing dia. Aing heula. Geus peuting to. Ih, isuk goblok. Hah? Isuk yang mana? Isuk mah peuting jam 7. Wani sia ulah terbang. Eh si kunaon si botak. Bego sia. Aing keur tanggung goblok. Sia keur tanggung atuh urang isang. Oh, buah. Aing keur leumpang. Sia kunaon? Aing keur leumpang. Eta leungit ka sirah aing. Aja ya gitu. Tolol. Sia leungit ge pas sia goblok. Tai Cina bagus ya. Tai Cina, tai Cina, tai Indonesia. Sia tai Cina, tai Cina, tai engkau. Ya, tadi ayo. Kok ulah main silat-silatan. Ya, resep ya. Resep. Ayo. Ayo nama kan hobi nyanyi. Lagu-lagu ayo nama masih jeung bagus-bagus loba nu. Silat, silat terjadi. Silat-silat. Ayo terus hayang naon sia? Engkau bisa nyanyi? Nyanyi naon? Nyanyi sebotol gala-gala sebotol minuman oe bisa. Ulah, ulah ribut ribut ribut. Ulah ribut dia. Kayak mau jago tahan sia ieu. Woi, eta 1000 geus pokok diinget ribet ini nanya. Ya, nu kumaha sia gara sebotol minum. Ah, emang anu sebotol minuman. Kumaha? Anu gala-gala minuman sebotolan. Iya jalan. Salah. Lain gitu. Oh salah we lupa. Woi inget poho mah nya. Lupa we. Gala-gala botolnya diminum. Kumasi, kumasi, kumasi. Mana? Gala-gala sekontong minuman. Gitu, eta mah gitu di TikTok anya ngeuleuh. Eta mah di TikTok kudu kitu tah gala-gala. Ulah dietakeun di dieu. Nya aya lawan, aya lawan. Tapi nyana ye jago sih lagu Badukuna. Nya mah lagu alam lah bisa. Bisa. Oh, itu bisa. Coba aing bisa aing hayang nyaho umul-umul aing ti sia leutik tetangga gede aing teh nyaho nyanyi. Tuh aing bingung. Coba nyanyi sia. Aing nu ngasuh sia ka ieu ge aing nyaho. Aing nu ngasuh sia goblok. Coba sia nyanyi. Aing amun badukun mah sia nu nyanyi. Aing nu jadi dukun. Ini geuring. Aing nu geuring. Heeh. Ayo. Oke, ini sia nu pantas geuring naon ya. Kencing batu. Kencing batu mantep itu. Ulah. Maju ayan ayan ayan. Ayan. Weh, kalapakan ayan mah. Itu aja kan eta kesembur, Pak. Aing, sia dek mere naon? Nah, penyakit. Penyakit ka saha? Ka culai. Culai. Ulah panjang ting kaget muleuh di sini. Ulah launan goblok. Deal. Penyakit datang. Gak lewat teuing tolong. Bedas teuing. Merena bedas teuing. Talik ditalik deui. Sia nu mere penyakit sia. Acangkel tolong. Sia nu mere penyakit sia nu talik deui. Makin parah talik deui jampangna tadi. Ngajak ribut teh. Lewat. Udah dilewatkeun. Penyakitnya lewat. Sia bisa teh mere penyakit. Lamun teu bisa sia ulut mere penyakit ka sia. Ya. Penyakitnya. Naon? Naon cuci? Jadi ketemu nyaho. Allahu Akbar. Ya. Siapa kemana? Naon sih? Siapa kemana? Nyanyi aing jadi dukun. Lewat sudah kamu mana? Siapa sih tuh? Jadi dukun. Apa? Gering sia lai. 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 Lai gering. Lai. Gering lain kaku. Wah. Wah. Wah, tinggalkeun goblok. Udah, ayo aing aing nyanyi. Aduh sia tinggalkeun aing Tuhan. Tadi saat aing kita nutup gelang pinter sia. Tengah. Jam berapa ya? Hei, jangan terus. Hai geraan. Wih, geraan dari penyakit. Eta nya sih nempokeun naon sih colok mata sia ku aing. Aduh, kenceng teuing, Cong. Ulah kenceng teuing atuh. Penyakit. Itu bener atuh. Kalau ada sumur di ladang, kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, kita berjumpa lagi. Mitra Supri kamu sadaya, hampura anu katurun di depan sanes bae kirang soal nama pembagi waktu anu katumidina, urang doakeun mudah-mudahan Bapak Hajat yang bersama selamat, jeung paranti tinggal di keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi.